Tadi Marsi parese comot ge tadi geura angeus. Kumaha deh parena ayuh mah. Ayuh ge parese comot ieu. Ai sok maidoan deh ieu. Aing mah hulap sarina make nita sia deui gacong. Aing bar tengah kayak jauh nu nanuran parese dek ieu ge lain kami mah. Ulah muratel kitu, bangka pare aing. Atuh ku ende burung digebot. Pan sia nu dibuatna ge, aing mah aing mah bogana. Parena ge ayeuh. Pare aing dibabangka kieu aing mah kumaha Allah bae. Nan sia mah kumaha kitu dibuatna. Atuh aya burung ku endeh tadi buat. Ai, pan aing bogana. Aing kami mah ini teh kieu. Ulah amuratel kieu, masya Allah bae. Siapa ku endeh ngajajal kumaha dibuat iya, dibuat mah ye. Iya, kami makan deh, heeh. Pan ieu pare menang hese capek hayang kieu bae ge, masya Allah bae sia mah aing mah. Heeh. Tah kieu ye tah dibuat mah tah Marsi. Celeng dek, buktina mah. Sia mah kuh kabisa-kabisa teuing aing mah. Kareugeuh sarina ka sia. Aing nuk mabur dek, doan bae ongkoh. Tukang gacong ngalawanan ka bogana. Dimireung. Heuh ya gerang geus kon. Jai mah nek nongkeun sawah anu di ditu di sawah lega. Aing lega keneh di ditu, bawaaneun pare naon tuh hanteu. Rencana aing ka warung. Heuh ya gerang geus kon, teh burungan lajuna mah muratel ge, Marsi. Heuh ya sia beuki punung aing mah. Tah kitu sing rapi diajar dibuat mah. Heuh aing teh ulah ngomong bae aing. Laju ke sia loba nu nitah tanur. Ulah eta dibuat jorok. Aing amuratel. Aing dibuat dinen deui ngomong bae. Sabodo teuing aing mah hulap nitah sia deui aing mah. Cerewet kami ge embung. Dibuat mah. Cerewet. Lieur aing mah nitah sia mah. Sia mah mending keneh ka ditu bae ka Jakarta.